Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang dangu deui mitra sareng sim kuring Mang Angga. Juru dongeng Sunda di channel YouTube Dongeng Sunda Mang Angga. Sampurasun. Hatur nuhun para mitra anu parantos manco dongengna sareng maparin like sareng komentarna, mudah-mudahan kasayanana dibalas ku Gusti Allah ku kasayan-kasayan anu langkung ageng tinu dipasikeun ka Mang Angga. Mangga mitra, supados tanyang kolong teng kanu waktos urang barandungan bae dongengna. Brung Ingat mahena teh ka Baronggos nu pernah nyeri hate ka manehna. Aduh, gas waktu nasi Ronggos. Nu mata kula mang nyerikeun hate ya. Cek Mang Saroji. Basa keur nungguan warungna bari netep ka jauhna ka pasir ipis nu gadingding wetan nu walungan. Nu caina ngagulag sia ngaguruh awor jeung sora angin. Di tema ku sora manuk dialokan ku sora londok. Kojengkang mahena keluar segana sapu terus sasapu di hareup warungna bari haringan sorana lagu tidul sumbang tea bari jeung tepuguh rumpakanana mitra kabogok kuring nu kamari calon sarjana perekonomian gelisna kawanti-wanti ngan lempang na ngageboy indung na guru ngaji ngan bapak na biasa cina mitra pohala lagu naon eta pohala mitra kaum dangu di luhur langit lenglang taya aling-aling mega bodas sirna teuing ka mana kawas nu sieuneun ku layung kuning di pasir ipis mitra di pasir ipis aya jalan setapak anu arula arileun anjak mudun di papaesan ku rambu jalan nu ngarauyom kaining kaso manjah jeung daun tepus oge tutuhan lain anu ngarambat ka jalan dina kain nu samodel kitu kawas nu milu bunga jeung milu marangan Mang Saroji nu terus nutup warungna bari anggar haharlingan lagu somse aya nama tidul sumbang tea bari jeung tepuguh oge rumpakanana somse sombong sekaligus bongan nabat ngaheureyan bae ih pikas sabelen di malu dong mukanya jelek di aku itu tandanya lelaki kepercayaan tapi mestinya mau ngomong mengaca dahulu. Tah dugi kadinya nya mitra tung dongeng dina episode anu kamari kumaha atuh salajengna mitra mangga mitra wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu Mang Saroji geus gilig pikir rek ngawadalkeun Baronggos kasiluman pocong lamun ceuk paribasa teh mah caina herang laukna beunang males kanyeri bari harta manehna nambahan jadi leuwih loba. Baronggos rek jadi wadal panglaris mun cara jujualan mah wadal nu di luar kulawargana kabeneran peuting malam Salasa aya hiburan doger di nu hajat kidulan lembur kesenian doger teh kesenian nu dipikar sepisan ku Baronggos mah harita teh hajatan teh eka wargina Neng Lilis masih rerehan Neng Isma sareng Bunda Mimin oge Neng Senja sareng Bunda Mira oge etanya kadinya eta teh bada Isa Baronggos geus saged make papakean sing sarua hideung
Sirahna nu rada dugul diiket barang bang semplak. Dina pigelang leungeunna murilit gelang akar bahar sagede curug. Leungeun bajuna ngahaja dikilintingkeun ngarah ka tempo tato gambar hihid dina leungeunna. Kumisna anu sagede bitis disisiran heula dirarapih ngarah teh congkrob siga bulu landak. Sanggeus dirasa eueun nu kurang, Baronggos gewat kagenteraan gandekna nu ngaran si Timblung. Nu ngaranna si Timblung, harita kabeneran si Timblung keur ngopi jeung saurang baturna nu ngaran si Gocan. Timblung, Timblung. Non bah? Siap berangkat. Kon si Gocan masih tunggu imah weh. Cek Baronggos bari ngonci panto. Gandekna nu ngaran si Timblong rikat nyampeurkeun. Oh siap bah. Cek si Timblong bari ngahormat. Gejlik Baronggos jeung si Timblong turun kaburuan, tuluy lempang ngajugjug ka tempat karyaan nu aya hiburan di nu hajat teh. Mitra kaum dangu. Duanana lempang ngahaja motong kompas nerobos jalan ka kebon kalapa. Kebon kalapa bogana kilatud. Ari ngaran lengkap nama eta nu boga kebon teh Ahmad Latud Simu. Ngan sok dinenehna teh kilatud wae. Teuing naon sababna ting lu teh latud meureun. Mitra kaum dangu ngarah teu jauh teuing jeung lalampahan jeung tetempoan oge asa teu parowek teuing ngalewat ka dinya mah. Orok kaya. Basa duanana keur aya di tengah-tengah kebon kalapa bogana kilatud teh. Aya nu ngadang bade jeung ngajalepeng bodas. Aya kieu Kang Taliput. Aya anu ngedang bari jeung ngajalepeng bodas ngahalangan jajalana nu rek disorang ku arinyana duaan. Naon eta oi? Eta naon? Ceuk Baronggos bari nyidik-nyidik nu ngajalepeng bodas. Siga mayit. Ya, siga mayit. Oh nya bah. Nah bohena bengkeut tilu kitu itu teh ilikan. Jika buras we pocong teh bungkul tilu bah. Tong seserian sia goblok. Eta ilikan ku sia. Ih bah, sieun kuring mah bah. Manggalan deuleu kalah. Ceuk Baronggos bari langsung ngaradeg. Leungeunna metang ngajagaan si Timblong supaya sarua ngaradegna. Atuh reg si Timblong oge milu ngaradeg bari hareugeun. Tempo kumane aya naon tempo. Ceuk Baronggos ngarewos ka si Timblong. Embung bah, embung. Tolong. Aya jurig. Si Timblong nu nyaho yen eta nu ngajalepeng teh mayitan taparah dirikat menang ngabecir lumpat sakalumpat lampet bari balik deui ninggalkeun Baronggos sosorangan di tengah kebon. Ninggalkeun Baronggos sosoranganan di tengah kebon kilatud. Kasabalan sia Tamblong. Tamblong. Goblok sia. Ampun embung bah, embung. Tolong tetangga. Tolong tetangga. Aya juri. Dasar mangkeluk teh boga kawan ni anjing sia we. Tamblong. Ceuk Baronggos kutuk kendeng. Nulis tunjung boga galek teh borangan tolol. Saeraeun ku tangtungan nu sakitu jangkung gedena sia. Sia. Tamblong, embung apa? Embung. Tolong tetangga. Tolong goblok sia. Tolol. Goblok.
mitra kaum dangu dasar Baronggos jelema luasan. Nempo mayit nu ngajelepeng teh terus memeh na lempang malah dilengkahan bari disiduhan. Sia. Goblok. Lawanan sia ngagoler di taneuh sia. Ai itu ingkas sia. Tempat sia mah di jero taneuh, dadak lain di luhur taneuh goblok. Cek Baronggos bari terus ngagede lempang rurusuhan. Mitra kaum dangu menang karena 100 meteran. Nah atuh anu soloyong teh Baronggos siga nu soloyongan. Gedebut awakna tuluy ngagedebut labuh bari nangkarak pengkang sesoranganan di jero kebon kilatud. Telila leungeuna duana ranggah kaluhur siga keur menta tulung. Kerejat ngan ukur memenitan Baronggos ngulahek nepi ka hanteuna. Maut perlayas sapada harita nyawa ninggalkeun dragana. Di tengah kebon kalapa boga kilatud simu tea. Baronggos maotna siga nu manggih ka sieun. Panonna buncelik bari bahamna calangap siga keur menta tulung. Sakujur awakna geseng siga kabeulem leungeun duanana masih ranggah kaluhur kabeh kawas nu kasetrum matak pikawatireun. Mitra kaum dangu kocapkeun isukna nyampak geus loba jelema di tempat eta kajadian. Nyampak geus loba jelema sakabeh kadang warga keur ngariung layona Baronggos nu geus ngababatang ngajampanna jadi banusan. Si Timblong ge harita aya kadinya jeung baturna malah jadi saksi di penta keteranganana ku pihak anu berwajib. Kalayan poe eta keneh layona Baronggos terus dipulasara sekaligus dikurebkeun. Ngajadi tanda tanya pikeun balarea tina maotna Baronggos. Bet aneh kacida. Aya nu ngomong cenah kapacok oray. Aya nu ngomong ka seureud kala. Henteu we cenah meureun anu ngomong ka seureud engang mah. Atawa tomcat mah moal eta mah nya. Antukna pating kuciwas pating harewos. Sadarea nyokot ka cindekan. Yen di lembur maranehanana aya jalma anu ngipri pocong kalayan panyangkana teh kabeh nuduh ka Mangga Saroji. Timimiti harita ampir jalma di lembur eta leuwih rancingeus. Tapi teu leh ting kareceuis ngaromongkeun Mangga Saroji nu beunghar ngadadak cenah hasil tina munjung atawa ngiprik ka pocong teh. Kocapkeun Mangga Saroji anu diomongkeun amah keur Sukabunga. Kulantaran geus bisa males kanyeri ka Baronggos nu sele ieu nyang karuk dina hatena. Paduli rek ngomong naon oge. Nu penting mah hate aing puas. Cek gerentes hate Mangga Saroji dina mangsa harita.
bari udun suruh tucap koboy Black. Kitu deui pamajikan Mang Saroji teriuk-riuk kaget ku maut na Baronggos teh. Malah siga nu atoheun pisan. Cindekna dina nyerelekna waktu tahun eta Mang Saroji geus bisa nyumponan syarat ngawadalkeun tina wadal pamunjunganana. Sekaligus malas kanyerina ka Baronggos. Mitra kaum dangu poe ka poe geus kaliwatan. Singket ieu carita nincak ka 2 tahun kahareupna. Kaayaan Mang Saroji asa beuki nambahan wae, malah ayeuna mah Mang Saroji ngayabna mingkin jauh wae kalembur nupang jauhna ge nepi. Lumayan cenah leuwih gede hasilna. Tibatan ti lembur sorangan mah komo ayeuna mah jalma-jalma geus loba nu curigaeun ka manehna. Asa heureun lengkah bae karasana. Mitra kaum dangu, dasar hirup di dunia mah nanaon ge aya wates wangena. Mang Saroji akhirna kena ku apes oge. Dina hiji peuting manehna ngadatangan salah seji imah. Kabeneran nu didatangan anak teh ku manehna teh sing horeng imah ajengan nu kasohor luhur elmuna. Nu aya di wewengkon Majalengka, ti lembur nu teu jauh ti puncak Jahim. Ari eta ajengan anu kasohor teh masih keneh barayana almarhum Bapak Anas Umar. Ceuk sangkaan Mang Saroji harita, pasti nu boga imah teh loba duitna kitu. Kaciri imahna ge gedong maneh sigrong, mobil ge di nagara sina ngabaris aya 4na. Atuh geleyeung Mang Saroji nu geus jadi pocong beungkeut tilu teh ngageleyeung gedeber tuluy hiber kasuhunan imah ajengan eta. Celek we ngadon anjeun ceuleuh saperti biasa, bari ceuk pikiranna mah eueuh nu mangnyahoankeun. Hanjakal mata batina ajengan leuwih awas, anjeunna teras kaluar ti imahna muru kaburuan, beleh weh katempo ku ajengan aya makhluk nu pikasieun nu nyampaker anteng anjeun ceuleuh di luhur suhunan imahna. Astagfirullahaladzim, kon sia, saur ajengan maca istighfar terus seuri. Kenceling asup deui ka jero imah. Teu lila kaluar deui bari ngeupel sangu nu geus dicaian. Sangu nu sakeupel teh didoaan. Beres didoaan wur weh eta sangu teh diawurkeun kana kenteng imahna. Aneh Mang Saroji nu geus jadi pocong teh ujug-ujug murag ngagorolong tina luhur suhunan, murag ngagadebut lirnang ka asag murag tina tangkalna. Mang Saroji ngagoler teu walakaya bari boeh nu meungkeut awakna oge geus lalesotan, udar teu nutupan deui sakabeh badana. Mang Saroji ngagoler teu walakaya awakna leuleslir di pupul bayu, ambekanana ngarenghap kerep dadana nyasak lir katindihan batu anu gede. Mata ceuleuyeuk siga eueuh cahayaan, ceuleuyeuk siga beureuh gadung. Serog ajengan nyampeurkeun,
Kuajengan Mang Saroji ditetep antep sorot mata ajengan najan seket tapi mata tingtrim kana hatena. Gap dada Mang Saroji dicagap ku dampaleungeuna mastikeun kaketeg jantungna normal apa henteu. Telila ajengan nanya ka Mang Saroji sorana andalemi siga Mang Anggang mun keur ngarayu bikang. Saha ngaran maneh Jang? Jang nu ti mana asalna? Cek ajengan bari ngahudangkeun Mang Saroji sinadiu. Mang Saroji nu geus ipis harapan bakal salamet asa teu percaya ku kabegeran eta jalma nu sasat mehna geus teu walakaya. Abdi mah pun Saroji kulan. Oh, saha? Pun Saroji kulan. Di mana asal? Ari kabit mati lembur nu aya di wewengkon Padaherang Ciamis. Cek Mang Saroji sorana harosos rada jero dadana karasa nyeri keneh. Ambuing geuningan jauh Jang. Saur ajengan rada kerung asa karak ngadengi aran eta lembur. Tungguan sakedeungnya. Tungguan. Cek ajengan bade ngaleos asup di ka jero imah. Awas tong ka mana? Awas mun wani kabur. Demi Mang Saroji ngajawab ukur ku manggut. Mitra kaum dangu. Telila ajengan kaluar deui bari mawa cai dina gelas anu herang. Tah sok geura inum Jang. Diinum beakeun. Ceuk ajengan. Cai tuluy diinum ku Mang Saroji. Nu memang ti corona tuhureun. Gelegek cai nu sagelas teh ngan saukur 2 kali nenggak. Nepi teu nyesa sakecelak-kecelakacan. Mang Saroji bener-bener hanaang pisan lir lauk jair kasehatan. Aneh sanggeus nginum cai pamere ti ajengan awakna ngadadak jag-jag deui cangker sabihara-bihari deui. Aduh pangaresa sim abdi nganuhunkeun pisan kana ka bageranana pangaresa kalayan abdi teu nada dihampuranun. Cek Mang Saroji bari teu seurikna nyembah-nyembah acong-acongan. Hayu Jang, hayu urang asup heula ka imah, hayu. Cek ajengan. Anu saterusna mah Mang Saroji dibawa ka jero imah. Bari disuguhan ku rupa-rupa kadaharan. Mitra kaum dangu. Aya ampir kana 2 jamna ajengan ngobrol jeung Mang Saroji ngeunaan dirina. Nepi ka 3 berus kana perbuatan nu dilaknat ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ajengan tuluy nganasehatan Mang Saroji supaya ngeureunaan pagaweanana nu matak ngarugikeun batur. Nu dijawab ku Mang Saroji ku ngeluk tungkul siga bueuk meunang mabuk. Duka dilenyapan, duka henteu, nasehati ajengan teh. Singkat carita, sanggeus sebeuh ngobrol Mang Saroji tuluy dianterkeun ku ajengan ka imahna, numpak mobil kagungan ajengan nyalira. Untungna eueuh nu nyarahoeun mun peuting eta Mang Saroji kena apesna.
kaum dangu. Dasar jiwana mangsaroji geus kaentepan ku setan barakasakan. Setan iblis laknatullah. Sabulan mantas katewa ku ajengan tea manehna tibatan kapok kalah ka makin gawok. Emang basa keur dinasihatan ku ajengan mah mangsaroji teh siga nu lungguh timpuh. Tapi lungguh timpuhna teh lungguh tutut. Serang mita lungguh tutut. Bodoh ge bodoh keong. Sawah sahektar kaider kabeh. Kabuktian kusabab dina tiap saban malam Salasa jeung malam Sabtu mangsaroji ngaprak deui ka unggal lembur bari tetep ngarobah wujudna jadi jurig beungkeut tilu. Jurig beungkeut tilu juga buras. Aduh, mitra. Mitra kaum dangu nunuju ngadangukeun mangga ngadongeng urang teraskeun. Rek panungtungan kadua tahun mangsaroji kudu setor wadal deui ka tempat pangiprianana. Tah numutkeun kapercayaan mah cenah wadal teh kudu diselang-seling nyokot di luar jeung di jero. Artina nyokot lain dulur lain baraya jeung nyokot ti dulur ti baraya ti kulawarga diselang-seling sahenteuna dulur atawa nu katalian ku baraya keneh. Kade tah ka para mitra aya dulur mangsaroji henteu di dieu bisi diwadalkeun. Mitra kaum dangu ras manehna inget ka si Jenong. Dulur manehna nu pagaweanana sok ngobor belut. Ari aran aslina mah Sarkija. Pedah tarangna kawas sarung tinju mitra. Tarangna boleh nang kawas sarung tinju meuni herang jadi disarebutna teh si Jenong we. Mang Sarkija kitu katelahna. Pagaweanana teh tukang ngobor bangkong atawa belut nya naon we nu sakirna bisa dijual. Niat gorengna mangsaroji geus buleud tinimbang maehna ngorbankeun anak jeung pamajikan sorangan mendingan oge ngawadalkeun dulurna kitu. Ke pan diselang-seling teh geus dulurna karak batur nya meureun di antarana nu narongton dongeng manggang ieu nya diwadalkeun. Kade mitra kaum dangu ras mehna inget ka si Jenong nya kitulah kalakuan mangsaroji teh. Dina hiji poe teu biasana mangsaroji anjog sono ka imah Sarkija anu jadi dulurna. Padahal biasana ge boro-boro ngahaja ulin. Pamprok di jalan oge tara teuing daek nanya. Nya meureun lamun dinu akun teh mah tara interaksi gitu nya. Tara sering like PT atau tara sering nonton live interaksi gitu meureun. Mangsaroji datang ka imahna Sarkija meuni rebo ku babawaan. Nya meureun lamun dinu TikTok mah meureun rebo ku saweran. Horeng ada udang di balik bambu. Di balik batu apa di balik bambu mitra? Asa ditumbu umur pikeun Sarkija mah. Kacida atohna turug-turug teu boga beas. Ari ieu bet aya nu nganteran jeung meuni komplit nepi ka opieunana oge aya. Hampir setengah poe Sarkija ngobrol ngarer ngidul jeung Sarkija. Nu antukna Sarkija tuluy amitan rek nungguan tokona
bari teu poho ngeupulan duit sakeur jarajan anakna cenah. Ari Mangsar Kija teu boga curiga naon-naon. Dianggapna ulina Mangsaroji teh ngan saukur anjang sono silaturahmi kanu jadi dulur rungkul. Padahal mah nyawana Mangsar Kija keur didoho-doho bari diolo-olo. Mitra kaum dangu, opat poe ti harita salembur eta genjleung. Mangsar Kija ngabebengkang maot di sawah. Bari kaayaan maotna siga bahronggos. Kadua leungeunna ranggah kaluhur jiga nu kasetrum listrik jiga nu kabentar gelap. Siga keur menta tulung. Sakabeh awakna geuneuk semut tutung siga kabeulem. Sadarea urang dinyanyangkana Mangsar Kija maotna teh dipacok oray cenah mitra. Aya nu ngomong maotna teh dibentar gelap, tapi da teh asa ngadenge aya sora gelap cenah harita teh. Nu batak eta nyangkana teh pasti cenah ieu mah dipacok oray sawah. Sok padahal lembutanana dibawa ke alam siluman. Alam siluman jurig pocong jurig ipri nu aya di Gunung Simpai Kuningan. Mangsaroji nu pura-pura teu nyaho kana kajadian maotna Mangsar Kija, manehna siga nu nya ngadon ceurik di imah Mangsar Kija. Ceurik nepi ka kokosedan gogoleran, jiga nu heueuh milu nandangan kasedih. Padahal hatena mah bunga amar watasuta bunga kagiri-giri cek kidalang teh mah. Geus punah taun eta manehna nyumponan kana pamenta siluman pocong. Pikeun mere wadal. Bunga aing mah geus beres. Tinggal tahun hareup ku aing diwadalkeun tanu nonton dongeng manggang nu sok hayang dongeng jurig we eta. Moal disesakeun ku aing diwadal-wadalkeun sia. Cek Mangsaroji bade ngagagak seuri. Mitra kaum dangu biadabna Mangsaroji kabeh ge can aya nu arapaleun. Mangsaroji daek nulung bari mentung, daek mere bari neke berehan tapi maehan. Atuh beuki dieu kabeungharan Mangsaroji geus jadi sabiwir hiji, loba nu muji tapi saeutik oge loba nu ngajejeleh. Bari waspada, caringcing pageuh kancing saringsat pageuh ikat sieun nya Mangsaroji beungharna ladang muja atawa ngipri jeung aringgis dicalonkeun jadi wadalna. Mitra kaum dangu,
Cag heula nepi ka dinya urang kocapkeun heula di nagara siluman pocong nu aya di Gunung Simpai Kuningan. Lelembutan nu pernah diwaradalkeun ku nu ngipri ka tempat eta keur disariksa digawekeun ku dedemit nu aya di eta patempatan. Aya anu mawaan batu nu panas, aya anu manggulan kayu nu loba cucukan jeung rea-rea deui naon ku hanteu. Kabeh digawekeun bari diteunggelan jeung dipecutan ku nu ngawaskeunana. Dina waktu hayang nginum malah ngegeran leungeunna sorangan bari diuyup getihna. Kitu keneh mun hayang dahar ukur ngadaharan sasatoan gegermetan wungkul. Kaya ning hileun cacing teu tinggi jeung nu sejena rea-rea deui naon ku hanteu. Pokona matak pikawatireun. Cenah cek nu salamet bisa balik deui ka alam dunia mah kitu. Tah engke oge nasibna Mang Saroji bakal leuwih-leuwih ti kitu siksaanana. Mun geus jaga geus waktuna saep kontrakna. Mitra kaum dangu, sing horeng si mana horeng nu munjung mah cenah lelembutanana ge geus dicampuran ku dedemit. Matak nu marunjung mah sok robah watakna. Tina bageur jadi koret, tina berehan jadi kejem liwat saking, tina getol ibadah jadi jelema meredud temui Gusti ka Allah nu Maha Kawasa sagalana. Seperti Mang Saroji nu tadina bageur kasasama kadulur ge jadi raja tega. Disangkana hirup di dunia rek salilana, arek lana padahal kabeh ge bakal perlaya. Singkat ieu carita. Geus ampir kana 15 tauna Mang Saroji ngalaman beunghar. Nya dina 15 tahun eta geus 15 urang jalma nu diwadal-wadalkeun ku manehna. Tetela Mang Saroji harita dibere duit 15 juta teh mangrupakeun siloka kontrak manehna di alam dunia. Kadienakeun geus waktuna manehna deukeut kana waktuna dicokot ku siluman pocong. Kahirupanana mimitikeun aku musibah wae mitra. Mimitina musibah kena kana kapamajikanana. Basa kacilakaan ragrag tina motor keur dibonceng ku budakna. Tug akhirna nepi ka naon-naon gering nang tunggalang layung. Teu cager-cager diubar aber ka mana wae oge teu aya cager-cagerna. Eueuh parubahanana. Beak dukun, beak mantri, beak dokter, beak rumah sakit kemana-mana. Tapi boro-boro cager biinah malah teka tulungan nyawana teka puluk deui maot panasaran lelembutanana diiwat ku bangsa siluman. Musibah anu kadua anakna nungan kari hiji-hijina nu geus mangkak jadi pamuda kudu ngalaman ditewak ku polisi alatan kalibat kana masalah kriminal. Mang Saroji geus pusing kabina-bina nu kudu kaditu ka dieu ngurusan perkara eta tina ngolokeun biayana. Nu antukna anakna maot di jero panjara bunuh diri teu kuat ku siksaan sasama napi. Kiwari tinggal Mang Saroji nu hirup nyorangan. Cuang cieung, cuklek leuweung, cuklek lamping jauh kasintung kalapate lain bebenjon. Teu aya batur pakumaha bari jeung awakna mimiti ririwit bari gering. Babari gering malah kadinakeun mah ka tokona oge jarang aya nu baralanja deui. Poe kapoe usahana mimiti sepi
Jeung nu anehna ampir unggal poe ka imahna aya wae anu nagih. Bari jeung jalma anu teu wawuh deui. Mitra kaum dangu nu jadi bingungna teh mitra. Mang Saroji hayang wae mayar. Padahal nu sabenerna manehna teh boga pisan hutang ka sasaha oge, tapi duka kumaha dibayar wae. Nepi ka dibebelaan jujualan. Si goreng meureun nu nagih teh kiriman ti alam siluman, nu rek nyokot deui harta bandana ku cara anu nyata. Mitra kaum dangu. Rai poe harta banda Mang Saroji beak. Nu nyesa kari imahna hungkul. Malah kadienakeun mah Mang Saroji siga nu owah. Tatanggana sering ngadenge Mang Saroji sok remen gogorowokan sorangan. Dina wanci tengah peuting jumplang jempling di jero imahna sosoranganan. Mun beurang sok bukbek ngadon penca jeung tangkal cau. Tangkal cau nu sakitu lobana dipipireun imahna kot kabeak ditonjokan, dirubuh-rubuhkeun. Cenah ceuk nu ngaromong mah eta tangkal cau teh pocong nu rek mawa manehna. Mitra teu disangka teu dinyana. Hirupna Mang Saroji nu sakitu hurung herangna kudu ngalaman sangsara balangsak deui alatan kahirupanna nu baheula. Lincak di panungtungan ka-15 taunna Mang Saroji paeh kabeuleum jeung imah-imahna. Awakna tutung siga lutung paragat nyawa siga jalma-jalma nu diwadalkeun ku manehna. Leungeunna ranggah duanana, letahna ngelel siga anjing mabok sardencis nu geus kadaluarsa. Layona tuluy dikurebkeun ku sararea nu diluguan ku Pak RT. Mitra kaum dangu cenah mah ceuk urang dinya. Dina ka-7 poena kuburan Mang Saroji teh beulah nepi ka gorowong siga aya nu ngacak-ngacak ku sato galak. Duka kitu oge teuing bener teuing henteu manggang oge ngan saukur beja ti beja. Nu jelas mah mugi ieu dongeng jadi bahan pieunteugeun ka urang sadayana. Yen harta teh teu ngajamin urang hirup bagja. Ngudag-ngudag dunya hungkul mah moal aya tungtungna moal aya sebeuna. Palawargi kaum dangu dugi kadinya dongeng ditamatkeun. Mang Anggang ngucapkeun hatur nuhun kanu pangrojongna khususna ka subscriber dongeng Sunda Mang Anggang oge ka sadayana anu tos setia manco. Mudah-mudahan sadayana sararehat nya mitranya. Hatur nuhun komentar like oge tos manco dongengna mugia kasayanana dibalas ku Gusti Allah ku kasayan-kasayan anu langkung ageng tinu dipasikeun ka Mang Anggang. Nu moyok disambat, nu muji dihormat, anu ngejek dilelewe, anu haan disobat. Masya Allah. Sunda Komaraan, parengku seniman, beungharku sarjana.